Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Ila hadratin nabiyil mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwaji wa zurriyyati wa hizbi wa li baitil kiram. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila arwahi jami'i masyayikhina wa masyayikhi masyayikhina wa ila arwahi jami'i mu'allifil kutubil ladzi ta'allamna wa 'allamna mu'allafatihim. Wa khussan ila Syekh Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma nawwir qulubana bin nuri hidayatika kama nawwartal ardha bin nuri syamsika abadan abadan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, dina kesempatan ieu sim kuring insyaallah bade ngamurajaah kitab anu parantos ku sim kuring di aos. Atuh mudah-mudahan kumurajaahna ieu teh tiasa memperkuat kana emutan sim kuring ngeunaan ieu kitab gitu. Tah insyaallah kitab anu bade ku sim kuring di aos teh nya eta kitab Jurumiyah. Kitab Jurumiyah karangan Syekh Ahsan Haji. Kitab Jurumiyah ieu ngabahas ngeunaan fan ilmu nahwu anu dikarang ku Syekh Ahsan Haji. Syekh Ahsan Haji teh nyaeta nami aslina teh nyaeta Syekh Abu Abdillah Muhammad bin Daud Ahsan Haji Al-Jurumi Al-Maghribi. Syekh Abu Abdillah Muhammad bin Daud Ahsan Haji Al-Jurumi Al-Maghribi, orang Maroko, orang Maghrib. Nah, diriwayatkeun saparantosna anjeunna ngarang kana ieu kitab Jurumiyah, anjeunna teras angkat ka hiji perairan, ka hiji sungai. Teras anjeunna nyimpen eta tulisan dina luhureun cai. Kemudian anjeunna nyarios pami misalkeunana ieu tulisan valid atawa luntur, maka tulisan ieu moal bermanfaat. Tapi lamun misalkeunana tulisan ieu henteu valid atawa tidak terbawa arus, maka eta teh kitabna insyaallah bermanfaat. Nah, maka didinya Syekh Abu Abdillah atau napi Imam Ahsan Haji nyarios Jurumiyah. Mengalirlah wahai air. Mengalirlah wahai air. Nah, setelah Imam Ahsan Haji mengatakan hal tersebut, anehnya tulisan tersebut tidak luntur, tinta tersebut tidak luntur. Maka di sana Imam Ahsan Haji meyakini bahwa insyaallah karya tulisannya itu insyaallah akan memberikan manfaat bagi orang banyak. Buktinya sampai sekarang kitab Jurumiyah ini masih dikaji. Ya, beratus-ratus tahun kitab ini dikarang. Sampai sekarang alhamdulillah masih dikaji di pondok-pondok pesantren salafiyah khususnya. Nah, kitab Jurumiyah ini adalah salah satu kitab yang membahas mengenai fan ilmu nahwu. Fan ilmu nahwu juga ini merupakan salah satu dari 12 fan ilmu, ya, 12 fan ilmu alat yang disyariatkan. Ada 12, salah satunya adalah ilmu nahwu. Ada 12, yaitu ilmu mantiq, ilmu ma'ani, ilmu bayan, ilmu badi, ilmu nahwu, ilmu sorof, ilmu munadharah,
ilmu lughah, ilmu insya, qafiyah, syair dan lain-lain. Nah, nahwu juga salah satunya. Salah satu ilmu yang disyariatkan, ilmu alat yang disyariatkan untuk dipelajari. Apa fungsi dari nahwu? Ya. Kenapa kita harus mempelajari ilmu nahwu? Nanti akan dijelaskan, insya Allah. Yang bagi likulli syari'in fi fannin min fununis nai asyar fannan ayyarifa haddahu wa mawdu'ahu wa samratahu ila akhiril mabadil asyrah al-masyurah. Tadi sudah dijelaskan bahwa ada 12 fan ilmu alat yang disyariatkan. Nah, maka dari setiap fan ilmu ini juga ada yang namanya mabadi fan. Ya. Jadi, misalkan fan ilmu nahwu. Nah, fan ilmu nahwu ini mempunyai mabadi fan. Mabadi fan itu kalau misalkan kita bahasakan dalam bahasa Indonesia itu adalah suatu identitas dari fan ilmu tersebut. Ya. Kalau identitas biasanya kan ada namanya. Ya. Ada namanya, kemudian ada identitas lainnya, misalkan nasabnya, ya, kemudian dan lain-lain. Nah, begitu pula dengan fan ilmu, ada identitasnya untuk membedakan antara satu ilmu dengan ilmu yang lain. Nah, ilmu nahwu juga mempunyai mabadi fan, mempunyai identitas fan ilmu nahwu tersebut. Nah, maka dijelaskanlah mabadi fan ilmu nahwu sebelum mempelajari kitab Jurumiyah. Jadi misalkan kita ini misalkan ingin menikahi seorang perempuan, tapi kita tidak tahu identitasnya, ya. Maka bisa jadi nanti kita akan merasakan kekecewaan, akan kecewa kalau kita tidak mengenal terlebih dahulu identitasnya. Ya, meskipun tidak dengan pacaran juga, tapi kita juga harus mengetahui identitasnya, latar belakang nasabnya, ya, kemudian keilmuannya dan lain-lain, seperti itu. Nah, maka mabadi fan itu ada 10. Sebagaimana dalam suatu kaidah dikatakan, inna mabadi kulli fannin asyarah al-haddu wal mawdu'u thumma samra wa fadluhu wa nisbahu wal wadi'u wal ismul istimdadu hukmu syari'u masailu wal ba'du bil ba'di iktafa wa mandara jami'a hazas syarafa. Persiapan ngaji fan ayat 10 nyaho patokan pernah narejeng buah kaunggulan jeung nisbat nu merenahkeun ngaran panyokotan hukum kasyar'ian masalah nu cukup nyaho sawarehna jalma nyaho sakabeh tangtu bagjana. Tah cenah aya 10 ceukna qaidah bieu teh. Aya 10 mabade teh. Dina identitas teh aya 10 kriteria, aya 10 hal anu dibahas dina identitas. Anu kahijina identitas ilmu nahwu teh nyaeta tina segi haddun. Haddun teh definisi palengeran ilmu nahwu. Ketika kita mendefinisikan sesuatu, kita harus membawa definisi secara etimologi dan terminologi. Etimologi berarti secara bahasa, terminologi secara istilah. Nah, maka di sini juga wadi atau penggagas ilmu nahwu juga di sana mencantumkan definisi secara bahasa dan secara istilah. Yang pertama, definisi nahwu menurut bahasa, yaitu al-mislu wal jihatu wal miqdaru wal qismu wal ba'du wal qasdu. Jadi yang dimaksud dengan nahwu menurut etimologi atau bahasa itu ada 6 persamaannya itu.
Yang pertama, nahwu itu adalah mislu. Mislu itu apa? Contoh. Atau yang kedua, jihad, arah. Nahwu adalah jihad. Atau nahwu juga adalah mikdar, ukuran. Atau nahwu juga adalah qismun, bagian. Nahwu artinya ba'dun. Atau nahwu artinya qasdun. Nah, itu adalah makna nahwu secara bahasa. Contoh yang nahwu bimakna mislun. Nahwu Zaidun nahwu amrin, ya. Zaidun nahwu amrin. Zaid itu nahwu amrin seperti amr. Ya. Kemudian ada lagi nahwu itu adalah qasdun, ya. Contohnya adalah nahawtu nahwa Zaidin, ya. Nahawtu nahwa Zaidin. Nahawtu ngamaksud abdi nahwa Zaidin ke arah Zaid, ya. Ke arah Zaid. Eta contoh tina nahwu bimana qasdun atau wajihatun. Atau ge nahwu bimana miqdar, ukuran, ya. Akhadtu al-fulusa nahwa alfin. Saya membawa uang seukuran, ya, 1000 gitu. Jadi saya membawa uang kira-kira 1000 lah gitu. Kemudian ada juga nahwu bimakna qismun atau bagian. Ya, contohnya wahadihi ala salasati anhain. Anha itu jamak dari nahwu. Ya. Wahadihi ala salasati anha. Ini adalah 3 bagian gitu. Yang terakhir adalah nahwu bimakna ba'dun, sebagian, ya. Contohnya seperti lafaz akaltu nahwal khubza. Akaltu nahwal khubza. Saya memakan sebagian roti. Nah, jadi bagaimana kita menentukan makna nahwu ini? Kita bisa menentukan makna nahwu ini dari siakul kalamnya, dari maksud pembicaraannya dulu. Kita jadi harus tahu dulu apa yang sedang kita bicarakan mengenai lafaz nahwu ini. Itu yang dinamakan dengan siakul kalam, maksud pembicaraan. Nah, itu nahwu secara bahasa. Sebagaimana yang dikatakan dalam syarah Imriti. Qasdun wa mislun, jihatun mikdarun, qismun wa ba'dun, qalahul akhyaru. Gitu. Itu nahwu secara bahasa. Secara etimologi. Kemudian ada nahwu secara terminologi, secara istilah. Nahwu adalah ilmun bi usulin yu'rafu biha ahwalu awakhiril kalimi i'raban wa binaan. Nahwu adalah ilmu yang ilmu beserta pokok-pokoknya yang bertujuan untuk mengetahui keadaan-keadaan akhir kalimat, baik itu yang bersifat mabni atau mu'rab. Nanti akan dijelaskan di depan apa itu yang dimaksud dengan mu'rab atau mabni. Itu definisi had dari ilmu nahwu. Yang kedua adalah maudhu'nya. Maudhu itu adalah sasaran. Sasaran ilmu nahwu itu untuk siapa saja sih sebenarnya? Untuk apa? Maaf. Sasaran ilmu nahwu itu untuk apa? Nah, sasaran ilmu nahwu itu adalah al-kalimah al-arabiyah min haitsul bahtsu an ahwaliha. Jadi, sasaran ilmu nahwu itu adalah kalimat Arab yang anu ngabahas karena pirang-pirang tingkahna. Jadi, sasaran ilmu nahwu mah kalimat bahasa Arab. Ya, sebab dina kalimat bahasa Inggris, dina kalimat Indonesia mah moal aya nahwu. Dan nahwu mah ayana teh sasaranana teh kalimat bahasa Arab unggul gitu tah. Dina bahasa Sunda moal aya nahwu gitu. Ya. Eta. Jadi sasaran ilmu nahwu teh adalah al-kalimah al-arabiyah. Nah, intina mah min haitsul bahtsu an ahwaliha. Gitu. Katiluna samroh, buahna ilmu nahwu, hasil urang mempelajari ilmu nahwu teh naon? Nyaeta at-taharruzu anil khata'i fil lisan. Hiji. Kaduana wal isti'anatu ala fahmi kalamillahi ta'ala wa kalami Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nyaeta ngajaga tina kasalahan dina lisan,
ngajaga tina kasalahan dina lisan jeung supaya bisa memahami kana kalam Allah jeung kalam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eta samrohna, samroh tina ilmu nahwu. Kaopatna fadluh, kaunggulan ilmu nahwu nyaeta fauqanuhu ala sairil ulumi, ngaluhuranana kana sasesana tina pirang-pirang ilmu. Ya. Sabab ari ilmu nahwu eta teh anu jadi patokan pikeun bisa memahamina ilmu anu sejen. Contohna we ulah hese-hese dina kitab kuning, ya, kitab kuning anu taya logatan. Apana lamun orang ayeuna teu apal, lamun kecuali ngajinya, lamun orang teu apal nahwu, ya, misalkan urang teh disadiakeun kitab kosong. Kemudian orang teu bisa ilmu nahwu, nya moal matak bisa urang ngaji kana eta kitab. Moal apal maksudna kumaha gitu. Sabab teu bisa ngaharkatanana, teu apal ilmu nahwuna. Nah, maka di dieu penting ilmu nahwu teh. Maka di dia ilmu nahwu dina perkara tadi teh sebab eta teh jadi suatu keunggulan ilmu nahwu. Makana cek dina Imriti dikatakan wan nahwu aula awwala ayyulama idil kalamu dunahu la yufhama. Ilmu nahwu eta utama diajina, tanpa nahwu kalam sulit dipahamina. Kalimana nisbatna ilmu nahwu, nisbatna ilmu nahwu, hubungan ilmu nahwu jeung ilmu anu sejen teh nyaeta at-tabayun, silih bedaan. Silih bedaan. Ilmu nahwu mah ngabahasna teh ngeunaan tungtung kalimah gitu nya. Tungtung kalimah apakah mu'rab atau mabni. Itu ciri lamun mu'rab cirina naon eta ilmu nahwu. Lamun dikaitkeun jeung ilmu shorof, nahwu teh nyaeta kieu as-sarfu umul ulum wan nahwu abuha. Shorof teh indungna sakabeh ilmu jeung nahwu teh bapana sakabeh ilmu. Dina pada naonna? Ya. Shorof teh indungna ilmu. Dina pada shorof teh bisa ngahasilkeun sirah-sirah anu lain tina hiji sirah. Ayat nu mengatakan asalna siyagnya, asalna siyag teh, asalna segat-segat bentuk-bentuk teh fi'il madhi mudhari kitu teh asalna teh tina masdar nya. Eta ceuk ulama Bisrin. Ulama nya Bisriyin. Aya ge nu mengatakan fi'il asalna sirah teh nya tina fi'il madhi eta ceuk ulama Kufiyin. Tapi nu leuwih unggul ceuk dina kitab Kailani mah dina syarahna nyaeta ceuk ulama Basroh gitu, ulama Bisriyin nyaeta tina masdar. Nah, ilmu shorof teh sarua jeung indung dina pada bisa ngahasilkeun sirah-sirah anu lain, bisa melahirkan. Nah, sirah-sirah anu lain tina hiji sirah, tina hiji bentuk. Tina masdar bisa menghasilkan bentuk fi'il madhi, mudhari'na, isim fa'il, isim maf'ulna kitu tah. Aya oge nahwu. Nahwu disarupakeun jeung bapa. Ari karakterna bapa naon? Bertanggung jawab, ya, bertanggung jawab. Tah nahwu ge bertanggung jawab, ya. Dina pada nentukeun tungtung kalimat, apakah ieu kudu diropakeun lah atawa dinasobkeun atawa dihopadkeun. Ya. Contohna lamun misalkeun urang ayeuna naon? Misalkeun siaqul kalam, misalkeun teh anu dimaksud teh nasara zaidun. Tapi urang macana teh nasara zaidan gitu tah. Eta teh beda un jeung an teh mantak ngabedakeun kana makna. Lamun nasara zaidun mah zaid nulungan, lamun nasara zaidan mah zaid anu ditulunganna teh jadi maf'ul bih. Tah maka beda un an ge eta teh mantak beda kana maknana. Tah eta fungsina nahwu sebagai abul ulum, bertanggung jawab untuk memastikan keadaan akhir kalimat gitu, baik secara mu'rab ataupun mabni. Kemudian ada juga itu yang kelima nisbatnya ilmu nahwu. Yang keenam wadi'nya. Wadi itu adalah anu merenahkeun nya, anu merenahkeun teh penggagas ilmu nahwu teh nyaeta Abul Aswad Ad-Du'ali. Ya, anu mana anjeunna teh dipiwarang ku Sayyidina Umar, ya, Sayyidina Umar. Sayyidina Ali jeung Sayyidina Umar. Katujuna ismuhu.
jenengan ilmu nahunya selain ti ilmu nahu nami lain tina ilmu nahu teh nya eta ilmu arabiyah sareng ilmu qawaidul i'rabnya ilmu qawaidul i'rab karena memang di lebetna nahu teh anu dibahas ngeunaan i'rab nya marfu'atul asma mansubatul asma maf'ulatul asma gitu meskipun aya penjelasan tentang mabni oge kadalapana istimdaduhu panyokotanana ilmu nahwu teh minal Qur'an wal hadis wal kalamin arabiyah. Sumberna ilmu nahwu teh tina Qur'an, tina hadis jeung tina kalam Arab. Hukum mempelajari ilmu nahwu teh nyaeta fardul kifayah ala ahli kulli nahiyah wa fardul ain ala qari'it tafsir wal hadis. Hukumna ngaos ilmu nahwu teh kabagi dua, aya fardu kifayah, aya fardu ain. Ari fardu kifayah mah kasakur-sakur jalma sakabeh jalma nya hukum ngaos ilmu nahwu teh fardu kifayah tapi nu kaduana hukum ngaos nahwu jadi fardu ain teh pikeun jalma-jalma nu rek maca tafsir jeung hadis maka seorang mufassir teh kudu memahami kana ilmu nahwu mufassirnya terus teh anu sok memberikan fatwa anu sok menyampaikan hadis itu kudu paham ilmu nahwu. Nah, anu terakhir nyaeta masail. Masalah-masalah anu dibahas dina nahwu teh qadayyahu al-bahitsa an qawaidihi pirang-pirang hukum anu ngabahas pirang-pirang kaidah ilmu nahwu. Hukum-hukumna apakah hukumna isimna teh isim mabni, isim mu'rab jeung sajabana eta dibahas dina ilmu nahwu. Sapertos kitu. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.